Nyaritakeun kaayaan Mbah Jumanta anu ayeuna geus aya di Karajaan Siluman Munding. Katempo awak Mbah Jumanta di Borogod dina tiang kurut ruruntuhan karaton. Diriung ku Prabu Gandawisesa jeung sakur para pajabatna. Pok Prabu Gandawisesa ngandika, "Dengekeun ku kabehan, ieu manusia ngaranna si Jumanta. Mangkruk ieu anu geus ngalantarankeun ajurna karajaan urang. Sampai loba rahayat sangsara jeung tatuparna. Kulantaran kitu ieu manusia kudu meunang wawalas nurutkeun hukum anu aya di nagara urang. Kumaha kaharti?" Cek Prabu Gandawisesa. Sakabeh nu hadir ngarongong kahartos. Sanggeus kitu Prabu Gandawisesa tuluy udang nangtung ngageroan salah saurang anu boga jabatan hakim di eta kerajaan. "Burak Raga." "Abdi nun." Salah seorang anu disebut Burak Raga nangtung cong nyembah. Si horeng eta teh hakim kerajaan anu boga paromana pikasieun. Awakna awak manusia tapi huluna hulu munding, matana bolotot, tandukna panjang, ngalingkal tur marencos. Andika salaku hakim di kerajaan. Ayeuna tugas Andika kudu geuwat nyidang ieu manusia anu ngaran si Jumanta. Amih geuwat meunang hukuman. Cek Prabu Gandawisesa. "Simangga kaulanun Kanjeng Gusti. Sim abdi sejang ngalaksanakeun tugas di Kanjeng Gusti ayeuna keneh." Tembal hakim kerajaan bari cendok nyembah. "Heueuh alus, brak laksanakeun ayeuna keneh." Cek Prabu Gandawisesa. Burak Raga salaku hakim kerajaan tuluy cendok nyembah deui. Sanggeus kitu leumpang ka hareup dituturkeun ku dua pangawalna. Sanggeus aya di hareup eta hakim nitah dua pangawalna supaya ngahudangkeun Mbah Jumanta. "Lantara, lamtiri, hudangkeun eta manusia anu rek disidang ku kaula." Parentah hakim ka anak buahna. "Mangga kaula nun." Tembal anak buahna anu ngaran Lantara. Tuluy eta dua anak buah hakim leumpang ngadeukeutan Mbah Jumanta. Sanggeus deukeut ku eta dua anak buah hakim, Mbah Jumanta tuluy dihudangkeun, digoyahkeun awakna. "Hudang sia Jumanta." Cek si Lantara. Bari ngagebig-gebig awak Mbah Jumanta. Tapi sakitu geus digebig-gebig ge Mbah Jumanta tacan sadar keneh. Dua pangawal hakim silih reret. "Ieu manusia kabluk pisan ki adi. Kumaha carana ngahudangkeunana?" Cek si Lantara ngomong ka adina bari rada harewosan. "Gampang kakak. Cuang dikorek bae irungna ku kuring. Keun eta mah bagian uing." Tembal si Lamtiri. "Nya atuh sok duat. Hudangkeun bisi raja kaburu bendung manten." Cek si Lantara. Atuh si Lamtiri nyabut buluna tuluy dipake ngorek irung Mbah Jumanta. Waktu Mbah Jumanta ruas irungna karasa getek. "Masim." Mbah Jumanta bersin. Sebrot pisan keuna kana beungeut si Lamtiri. Si Lamtiri malik ruas. "Haram jados ya. Dasar manusia bangkawalah. Ngadon nyeblot ka aing." Cek si Lamtiri ku gurunuk. Bari mahena ngusapan beungeutna anu baseuh. Keur sakur numpokkeun seuri. Ari Mbah Jumantana tuluy ngorjat hudang. Barang sadar awak nu di Borogod, Mbah Jumanta ruas. "Ieu naha awak kuring di Borogod kieu? Lepaskeun." Cek Mbah Jumanta bari kakejat hayang leupas. Panon Mbah Jumanta rurat-ret ka kuliah anu aya di dinya. Mbah Jumanta beuki ruas. Manehna karek sadar yen manehna teh geus aya di nagara Siluman Munding. Atuh beungeut Mbah Jumanta ge langsung sepa, jantung deg-degan sieun ka bina-bina. "Ampun Kanjeng Prabu, sim abdi
masih kena betah hidup di alam manusia. Abdi juhunkeun diwihkeun deui ka alam manusia. Cek Bah Jumanta ngomong ka Prabu Gandawisesa, maksudna mah ngadenge Bah Jumanta ngomong gitu, Prabu Gandawisesa langsung melotot. Naon sia? Sangeunahna bae sia ngomong. Sia geus boga kasalahan gede. Gara-gara sia karaton aing jadi ajur. Imah-imah rakyat aing rusak. Sia kudu tanggung jawab jeung meunang hukuman. Tembal Prabu Gandawisesa bari melotot. Bah Jumanta kaget ngadenge manehna disebut geus ngalantarankeun rusakna karaton Siluman Munding teh. Sedengkeun cek pikirna boro-boro bisa ngarusak karaton Siluman Munding anu sakitu kuatna. Kaayaan manehna sorangan ge riweuh. Keur mah sakitu kakuatanana. Jadi moal sanggup lamun manehna ngarusak karaton teh. Nah, eta Raja Siluman Munding nyebut ka aing geus ngarusak karatonna. Aing teu rumasa jeung teu mungkin ongko lamun aing sampai bisa ngarusak karaton mah. Aduh aya bae araraneh pisan. Kerentes Bah Jumanta. Nempo Bah Jumanta ngahulang pok Prabu Gandawisesa ngomong deui. Teu kudu ngahulang sia Jumanta. Di karajaan aing aya hukum. Lamun sia teu rumasa, sia boga hak bela diri. Sia bakal disidang ayeuna keneh. Cek Prabu Gandawisesa. Ngadenge kitu Bah Jumanta rada ngemplong. Cek pikirna da manehna mah teu rumasa, boga salah cenah kitu. Susuganan engke manehna bisa ngajelaskeun dina keur sidang. Sumuhun atuh Kanjeng Gusti, da abdi mah teu rumaos gaduh kalepatan. Abdi parantos siap pami bari di sidang mah. Tembal Bah Jumanta. Prabu Gandawisesa teu ngomong deui, tapi tuluy manehna ngareret ka budak raga anu jadi hakim di eta nagara. Pok Prabu Gandawisesa mere parentah. Budak raga, geuna mimitian sia sidangna. Dewek geus teu sabar hayang nempo si Jumanta dihukum berat. Cek Prabu Gandawisesa. Semohon Kanjeng Gusti. Sumangga sidang ku abdi bade dingawican ayeuna keneh. Tembal budak raga. Keur kitu teu kanyahoan ku kabehana ti Jomantara aya 2 orang siluman anu ragrag teu jauh ti eta tempat. Si horeng eta 2 siluman anu ragrag ti Jomantara teh Sugara jeung Sugiri nyaeta 2 gulang-gulang teh anu harita awakna dibabuk ku Patih Kalajugang. Barang kubrag negang lemah, Sugara jeung Sugiri langsung ngorejat hudang. Maranehna reuwas barang nempo Prabu Gandawisesa jeung nu sejenna keur ngariung ngurlingan Bah Jumanta. Pok Sugiri ngomong, "Tuh tempo kakak. Sigana itu aya manusia anu keur diborogor dina tihang. Eta si Jumanta lain kitu kakak." Cek si Sugiri bari nunjuk. "Nya Kiadi, eta si Jumanta. Sigana manehna geus ditewa ku Patih Kalajugang tuluy dibawa ka dieu. Lamun kitu carana, urang duaan bakal cilaka kakak. Lantaran anu menang parentah newak si Jumanta teh pan urang duaan. Tapi nu newakna malah Ki Patih Kalajugang. Lamun kieu carana, urang ge bakal menang hukuman kakak." Cek Sugiri, Sugara ngahulang, "Heueuh nya Kiadi. Tuluy ayeuna urang kudu kumaha atuh?" Tembal Sugara katempo bingung. "Oh, di jalan kakak. Urang kudu guat ingkah di dieu kakak. Tapi uing hayang nempo heula hukuman naon anu bakal ditibankeun ka si Jumanta." Cek Sugiri, "Nya Kiadi, dewe ke panasaran, cuang intip heula. Lamun geus ke urang kabur. Uring satuju kakak. Tapi kira-kira ka mana urang kabur rangke. Kudu direncanakeun ti ayeuna heula kakak." Tanya Sugiri. Si Sugara ngahulang deui, tapi teu lila pok manehna ngomong. "Kumaha lamun urang kabur ka kerajaan Siluman Oray bae Ratu Banawati. Tadi basa urang keur ka kalayangan di Jomantara, sanggeus dibabuk teh aku Patih Kalajugang. Kakak sempet nempo dihandap aya Putri Ganda Asih jeung Putri Gandalara geus hasil newak Putri Siluman Oray. Urang laporkeun bae ka Ratu Banawati, itung-itung urang minta panyalindungan manehna." Tembal Sugara. Giliran Sugiri anu ngahulang, "Tapi nu kitu mah ngaranna hianat atuh kakak." Cek Sugiri rada teu panujueun. "Ya, daripada urang cilaka meunang hukuman ti Prabu Gandawisesa Kiadi. Keur mah da urang makan ngaranna ge siluman. Mana aya siluman anu jujur." Cek Sugara. "Heueuh nya kakak. Nya uing ge satuju atuh ari kitu mah. Geus beu ayeuna mah urang suang ngintip heula si Jumanta anu keur disidang." Cek Sugiri. Geus kitu mah eta 2 gulang-gulang Siluman Munding teh kakatayepan sasalingkeran rek ngintip Bah Jumanta anu geus mimiti di sidang.
ayeuna urang balik deui heula nyaritakeun kaayaan Mbah Jumanta anu geus mimiti di sidang ku hakim kerajaan. Kadenge hakim kerajaan keur nanyaan ka Mbah Jumanta. Saha ngaran maneh? Ti mana asal? Jeung naon sababna maneh dibawa ka dieu? Cek hakim mimiti kadenge nanya ka Mbah Jumanta. Sumohun, nami abdi Jumanta kaula nun, kawit abdi ti lembur Cipulus. Ari abdi di Bandung ka dieu, abdi geus teu terang, da abdi mah teu maos kaduh kalepatan. Tembal Mbah Jumanta. Si hakim unggut-unggutan ret ngareret ka anak buahna. Damtara, catat eta pangakuan si Jumanta. Manehna ayeuna geus nambahan deui kasalahanna. Lantaran geus wani-wani nembal kana pertanyaan kula ka ayeuna. Hukumana ieu manusia kudu dipecut lobana 1000 kali. Cek eta hakim. Sumangga kanjeng hakim. Cek silam tiri bari tuluy maehna nyatet sakabeh omongan hakim. Di pihak sejen Mbah Jumanta meniruas ngadenge kitu teh. Cek pikirna ieu sidang teh bet aneh-aneh teuing. Manehna nembalan kana pertanyaan hakim bet disebut hiji kasalahan anu kudu ngeunah hukuman. Waduh cilaka. Nah bet kieu sidang di kerajaan siluman batu. Aing nembalan bet dianggap hiji kasalahan. Waduh, ieu kudu kumaha aing? Gerentes Mbah Jumanta katempo bingung. Teu lila pok si hakim kadenge mere pertanyaan deui. Ayeuna kula mere pertanyaan anu kadua. Dengekeun ku gebir maneh Jumanta. Ari maneh rumah sate geus ngalantarankeun rusakna karatan kerajaan Siluman Munding. Sok beda jawab. Cek hakim mere pertanyaan deui. Di bere pertanyaan kitu, Mbah Jumanta beuki bingung. Aduh, ieu aing kudu kumaha ayeuna? Lamun ku aing ditembalan, engkena dianggap deui hiji kasalahan anu tangtungna bakal nambah dihukuman. Gerentes Mbah Jumanta bari mikir kumaha pilakueun manehna. Sigana mending ulah ditembalan. Sugana ari cicing mah aing moal meunah hukuman. Heueuh, geus lah mending kitu bae. Gerentes Mbah Jumanta. Nampu Mbah Jumanta kalah ngahulang si hakim kadenge ngomong deui. Kumaha Jumanta? Rumah sate maneh ngalantarankeun ruksakna ieu karaton? Tanya si hakim deui. Tapi Mbah Jumanta tetep cicing teu nembalan keneh. Si hakim nanya deui katilu kalina. Kumaha Jumanta? Andika can mereka jawaban. Cek si hakim deui. Tapi Mbah Jumanta tetep bae teu nembalan. Si hakim masih terus pencrong kana beungeut Mbah Jumanta. Teu lila ketrok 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 kadenge si hakim ngetrokkeun palu 3 kali tuluy pok ngomong. Kulantaran si Jumanta anu jadi terdakwa dina ieu sidang teu nembalan keneh. Sakitu geus dibere 3 kali pertanyaan ku kaula. Sikap manehna anu cicing kitu teu nembalan. Ngahartikeun ieun manehna sarua jeung ngaku kana kasalahanna anu geus ngalantarankeun ruksakna karaton Siluman Munding. Dina hukum kerajaan urang, namun aya manusia anu wani-wani ngalakukeun karusakan atawa naon bae, hukuman anu kudu ditibankeun ka manehna nyaeta awakna bakal dijadikeun panetean hiji cukang. Cek hakim bari leungeunna geus diangkat rek ngetrokkeun palu tandani ngutup sidang. Di sejen pihak Mbah Jumanta pohara dewasna barang ngadenge putusan hakim Siluman Munding tadi. Atuh Mbah Jumanta geuwat-geuwat nyarita. Hapunten kaula nun kanjeng hakim, sim abdi ngaros kaburatan kanu ayeuna putusan tadi. Sim abdi ngaros teu adil. Cek Mbah Jumanta protes. Atuh si hakim anu tadina geus rek ngatrukeun palu geh teu jadi. Pok hakim nyarita. Jadi andika ngarasa kaburatan kana putusan kaula Jumanta. Hakim nanya ka Mbah Jumanta. Sumuhun, lantaran sim abdi mah teu maos ngaruksak karaton. Sapertos anu dituduhkeun ku kanjeng hakim. Tembal Mbah Jumanta. Hade, ieu sidang terbuka Jumanta. Lamun andika ngarasa teu adil, andika diberi waktu jangan ngajukeun kaburatan. Tembal hakim. Sumuhun hatur nuhun kanjeng hakim. Ayeuna sim abdi ngajukeun kaburatan. Lantaran sim abdi sakali deui teu maos ngalantarankeun ruksakna karaton. Sim abdi teu ngartos kunaon abdi dituduh kitu. Cek Mbah Jumanta. Si hakim unggut-unggutan tuluy pok bae manehna nyarita. Kulantaran anu jadi terdakwa nyaeta si Jumanta teh ngajukeun kaburatan kana putusan hukum. Ku kituna ayeuna hukuman ku kaula dirobah. Cek hakim ngatrok palu. Mbah Jumanta rada ngemplong hatena tuluy pok manehna ngomong deui. Hatur nuhun kanjeng hakim. Ayeuna sim kuring nyuhunkeun dibebaskeun dina hukuman. Sim kuring nyuhunkeun dibalikeun deui ka alam manusia. Cek Mbah Jumanta. Si hakim unggut-unggutan deui. Nu hadir di dinya melancrong seukeut ka hakim kabehana hayang nyaho naon anu bakal diputuskeun ku hakim. Teu lila pok hakim nyarita deui. Nurutkeun kana aturan di negara urang, lamun aya terdakwa anu protes atawa ngarasa kaberatan kana putusan hakim, eta teh sarua jeung ngahina kana putusan hukum, sarua jeung ngalawan kana aturan negara.
ayeuna kanyahoan ku kabehan si Jumanta salah kepasakitan atawa terdakwa geus 2 kali protes karena putusan hukum. Artinya si Jumanta bisa dianggap makar atawa ngahina karena putusan hukum. Jadi ku kituna hukuman anu ditibankeun ka si Jumanta ku ulah ayeuna ditambahan deui. Salian ti awakna bakal dijadikeun panetean cukang. Samehna si Jumanta kudu dibecut deui heula anu lobana 10.000 kali. Ditambah hukuman anu tadi dipecut 1.000 kali, jadi jumlah si Jumanta samemeh dihukum jadi cukang kudu dipecut heula 11.000 kali. Ieu putusan hukuman teu bisa diganggu gugat deui. Cek hakim bari tuluy katrok ngetropkeun palu 3 kali. Ngadenge kitu ger sakabeh nu hadir surak bari pating corok adil cek nu haladir saur manuk. Di sajian pihak Bah Jumanta jadi olohok awakna ngalaket teh begeutna sepa. Ieu pangadilan nahaun ari kieu. Aing nembalan dianggap melanggar hukum. Cicing ti nembalan oge dianggap ngaku kana kasalahan. Protes beuki angot dianggap ngelawan ka negara. Haruh geuning kieu atuh nasib teh. Aing munjung teh hayang beunghar, tapi jadina kalah sangsara. Haruh ieu mun nu ceklot aing disebut dunya ilang malaka sumanding teh. Nasib cek berentes Bah Jumanta meureun ku ruas-ruasna jeung pusing-pusingna langgarak bae Bah Jumanta teh kapiuhan deui. Di sajian pihak Prabu Gandawisesa ngarasa bungah ku ayana eta kaputusan. Tulipok Prabu Gandawisesa cumarita ka hakim. Halus ki hakim, andik memang bisa dipercaya ku kaula. Bisa mutuskeun hukum anu saluyu jeung aturan negara. Teu salah kula milih Andika jadi hakim di dieu. Cek Prabu Gandawisesa bari nepak tak hakim. Atuh si hakim teh menimbungah pisan dipuji ku rajana. Di sajian pihak teu jauh ti dirinya Sugara jeung Sugiri anu cicing-cicing ngintip kana lumangsung ngasidang Bah Jumanta ngarasa leuwas nempo eta kajadian teh. Pok Sugiri nyarita, "Waduh, urang kudu kumaha ieu kakak? Lamun urang duaan sampai di sidang ka si Jumanta bakal cilaka." Cek Sugiri, "Nya Ki Adi, ayeuna sampe urang kajawan ku raja, hayu urang kabur Ki Adi." Tembal Sugara, "Hayu kakak, geuwat ayeuna urang kabur." Cek Sugiri deui, tuluy eta 2 gulang-gulang siluman munding teh pating keteuyeub rek kalabur, tapi kakareke sabaraha lengkah katempo ti Jumantara aya nu ngalayang ragrag ka handap. Sugara jeung Sugiri leuwas barang disidik-sidik si horeng anu keur ngalayang rek ragrag teh bilebe. Sigana bilebe teh ku patih kalajugang dialungkeun ka nagara siluman munding. "Kakak, itu tempo. Lain itu teh si geulis anu basa aya di nagara manusa lain kakak." Cek Sugiri bari nunjuk ka Jumantara, "Nya Ki Adi, masih ayeuna katemu wujudna manusia ge kakak mah apal keneh." Tembal Sugara, "Lamun kitu urang wakaing ka heula kakak. Karunya cuang tulungan heula lantaran si geulis teh bisi dihukum ku raja." Cek Sugiri, "Iya atuh Ki Adi, karunya." Tembal Sugara, "Tuluy duanana harinit deui ka tempat anu leuwih suni, cag urang tunda heula." Ayeuna malik deui heula nyaritakeun kaayaan di Haji Rodi. Harita siaat anu geus dipanglukakeun wahena ku Haji Rodi geus sadar deui. Kitu deui palebe jeung tua kampung. Maranehna geus dibarejaan ku Haji Rodi yen siaat anu aya di hareupeun marehna teh siaat asli anu hirup keneh. Ayeuna oge palebe tua kampung katut Haji Rodi keur ngarariyo ngadengekeun siaat anu keur nyaritakeun lalakonna. "Tah kitu Pak Haji, palebe patua. Jadi kuring salila ieu teh ngalaman asup ka nagara siluman munding. Si horeng disebakeun ku Bah Jumanta. Tapi alhamdulillah ayeuna kuring bisa balik deui ka alam manusia dina kaayaan salamet." Cek siat mongkas caritana. Haji Rodi palebe jeung tua kampung kalemecrek bari gogodeg. "Teu sangka jangaat si horeng kitu kajadianna. Tapi alhamdulillah ayeuna jangaat geus salamet." Cek Haji Rodi, "Enya bener aheng pengalaman teh jangaat.
lamun kajadian kuring mah centang tuh bisa balik deui ke alam manusia bari jeung salamet cek palabe nya masih kuring ge sarua ngan aya nu heran ieu teh kuring mah nah bet bah Jumanta anu si orang monjong di lemur urang teh pan kaayana ge walurat sarua jeung urang cek tua kampung muhun patua masih sim kuring ge teu nyangka tapi da kitu kanyatanana cek si Aat lamun kitu mah ayeuna kuring kakarek ngarti naon sababna basa kuring make baju sutra anu nang meuli ti maona kuring jadi katempo ku batur mah munding cek Haji Rodi laras Pak Haji ayeuna mah ku kuring ge kakarek kahartos tembal tua kampung hari palebe katempo ngahulang manehna jadi kaingetan deui ka bilebe anu sampe ka ayeuna can kapanggih keneh laratana jeung kumaha nasibna punten Pak Haji patua oge jang Aat ayeuna kuring tulungan buah-buah pamajikan kuring ge ayeuna dibawa ka nagara Siluman Munding ieu kudu kumaha nulungana cek palebe paramana katampo bingung jeung sedih Haji Rodi tua kampung jeung si Aat silih reret ngan waktosna seep ieu dongeng karangan pribados Kang Abun Burhanuddin hapunten kakirangana mugi katampi kalian kabingahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.